Halo guys. Kita ngopi bersama Mang Uli ya, biasa. Gimana Li? Tadi sempat kita kehujanan ya tadi ya, kiciprikan. Si Opang. Iya, tadi ya. Pres. Kenapa gak libur, Li? Gak libur, kan tadi hujan. Ulah nu libur urang mah. Oh, sok dicarekan ku pamajikan. Heeh. Khawatir, guys. Pang Uli mah sok dicarekan wae ku pamajikan nanti cenah lebar. Libur wae nang duit. Oh, tah guys. Penampakan Bang Uli itu. Sabaraha kali? Sekali sore. Sekali, guys. Bedanya usum hujan biasanya kan ari usum hujan mah aya 7 kali nah. Jadi Mang Uli mah sakali we nya. Diberena sakali sakali. Oh, diberean ayeuna mah. Guys. Mang Uli teh diberean ayeuna mah, guys. Biasanya kan kamari mah kan video sampai viral juga nya. Kadang 5 kali, kadang 7 kali, ayeuna mah sakali we cenah. Jadi diperhemat. Karena nanti dibere duit jadi berean teh sakali. Duit mah Jumaah. Tuh guys. Di sini juga guys, di tempat ini di daerah Panggembrongan. Panggembrongan. Di sini juga guys banyak gula tuh. Banawi bisa rek pesen gula ka dieu sok ka Pagembrongan loba. Gula nanti mirah guys. 2.500-an hiji. Gila nanti tah ieu contoh gula nanti nya. Tuh aya contoh gula nanti. Ieu mah kukurudna tuh. Kukurudna ieu. Guys, nya. Manawi gitu anu sok resep gula di Pagembrongan di dieu seueur tuh. Wah. Pokona mah sok we ka dieu darongkapnya. Bisa pesen ka abi sok nya. Ngan ku abi diicalna 4.000, abi meser ti dieu 2.500, heeh, ku abi diicalna 4.000 wios. Abi ngalabati. Nya. Mun lamun reres bade persen sok we komentarnya. Nya Pauli, Nya bisnis lah uang bisnisnya. Bisnis gula ya nama pokokna mah. Panggembrongan. Panggembrongan dites heula biasa kopi di sulam bersulam. Ini ketua berketua tuh guys, ketua kuli bangunan. Kuli bukan kuli bangunan, kuli manggul kai. Karet. Untuk saat ini guys, kita mangulnya manggul kai kayak karet. Guys. Oke, sekian dan terima kasih ya videonya. Mungkin sekian dan ini ngomong tuh balelo. Sakieu-nya videonya. Pokoknya mah terima kasih ya. Bener. Pokoknya mah kadanya bisa aing nu padasan gula di Pagembrongan di daerah Cijoho Katongo. Kasih mang ka dieu dongkapnya. Aing ka abi langsung sok berkomentar nya dina video abi. Gulana engke upami benar-benar pesan ke ku abi di videokeun hasil gulana anu dadakan atau napi anu geus aya nya. Pokokna mah 2.500 ya, tapi abi nyicalna pasti 4.000 da soalna kan tebih abi milarina. Oke. Oke guys, sekian terima kasih dan di sini juga banyak domba, kambing dan tuh lagi ngobrol-ngobrol domba guys. Istirahat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat buat para kuli ya, buat para kuli manggul kai, para pejuang rupiah.